Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng sadayana kesempatan ieu hidup bade diajar pupujian. Judulna nyaeta hirup sauyunan. Ngaregepkeun pupujian, menyimak pupujian. Dina kahirupan sapopoe jeung sasahage urang teh kudu akur jeung sauyunan. Kaos kumaha hirup sauyunan teh? Sauyunan itu hidup rukun ya, teman-teman. Urang regepkeun heula pupujian di handap. Hirup ulah nyorangan, menghirup ulah nyorangan, moal aya nu marngan, poek saya nu nyaangan, matak jauh panjenengan. Hirup ulah mumusuhan, pagirang-girang tampian, jeung batur silih tulungan, ngarah angger sauyunan. Mungguh dina kahirupan, tangtu aya pajogregan, ulah nenden kagorengan, mun salah silih eredan. Di dieu aya tilu pada pupujian. Menghirup ulah nyorangan, kalau hidup jangan sendiri, moal aya kan numarengan, gak akan ada yang membersamai. Poek taya nu nyaangan, matak jadi sandingan. Nanti teman-teman kalau tidak memahami boleh tanyakan ke ayah bundanya. Kalau tidak paham juga silahkan menghubungi Miss Nur ya. Hirup ulah memusuhan, hidup jangan bermusuhan, pagirang-girang tampian, jeung batur silih turungan, sama orang lain harus saling menolong, ngarah angger sauyunan, mungguh dina kahirupan, tangtu aya pacogregan. Di dalam kehidupan tentu ada salah paham, ulah nenden kagorengan, jangan menyimpan penyakit hati, mun salah silih eledan, kalau salah harus saling memaafkan, saling mengalah. Nah, tadi pupujian yang tadi sudah Mister baca, pek ayeuna urang ngerjakeun latihan hiji. Jawab pananya di handap ieu. Jawab pertanyaan di bawah ini. Nu kahiji, bakal kumaha lamun hirup nyorangan? Akan bagaimana kalau hidup sendiri? Naon sababna hirup ulah memusuhan? Apa sebabnya hidup itu jangan bermusuhan? Maka tilu, kumaha ngalah hirup angger sauyunan? Bagaimana biar hidup kita rukun? Nu kaopat, naon sababna ulah nenden kagorengan? Apa sebabnya kita jangan menyimpan sifat jelek? Nu kalima, kunaon pangna urang kudu silih eredan? Emangnya kenapa kita harus saling mengalah? Nah, teman-teman silahkan diisi ya latihan satu ini. Mikawan nu kadua, nu B, mikawanoh pupujian. Mikawanoh teh nyaeta mengenal. Jadi mikawanoh pupujian yaitu mengenal. Hidup tangtu aya nu nanya, ari pupujian teh naon? Teman-teman pasti bertanya, apa sih pupujian itu? Asal nama tina kata puji. Asalnya dari kata puji, hartina ngedalkeun kecap-kecap nu ngebrekeun kahadean atawa kapunjulan, yaitu kalimat-kalimat yang mengutarakan kata-kata yang menjelaskan tentang kebaikan dan keutamaan. Tah, ari pupujian mah kaasup puisi nu rupa-rupa puji. Jadi pupujian itu termasuk puisi yang isinya banyak pujian, doa, ada pujian, doa, pepeling, saling mengingatkan, jeung pengajaran dan pengajaran. Tapi macana lain digalantangkeun membaca, cara bacanya bukan seperti kita membaca cerita. Pujian mah kudu dikawihkeun atawa dilagukeun. Pujian itu bacanya harus dilagukeun. Ari ngawihkeunana biasana di masjid samemeh diajar ngaji. Dalam melakukannya biasanya di masjid sebelum mengaji atawa bari nungguan waktuna sholat, atau sambil menunggu waktu sholat gitu. Next, umum nama isi pupujian teh ngawengku. Pada umumnya isi pupujian itu termasuk kahiji, muji keagungan Allah, memuji kebesaran Allah, salawat ke kanjeng Nabi, doa jeung ngeda ampunan ke Allah, berdoa dan meminta ampunan. Kaopat, ngeda syafaat ka Rasulullah, meminta syafaat dari Rasulullah. Nasihat ka umat sangkan ngajalankeun ibadah jeung amal soleh. Nasihat kepada kita semua supaya menjalankan ibadah dan amal soleh. Kagenap pangajaran agama ngeunaan keimanan, rukun Islam, fikih, akhlak jeung kajabana.
Ada juga yang isinya tentang pembelajaran agama yang berkaitan dengan keimanan, rukun Islam, fikih, akhlak, dan lain-lain. Pujian nu dikawihkeun ku Paoleh kaasup kana pangajaran akhlak. Nah, yang tadi, pujian yang tadi di depan yang dikawihkeun oleh Paoleh itu termasuk pujian yang isinya pengajaran akhlak, budi pekerti. Resina ngumajak sangkan hirup sauyunan. Isinya ngajak kita supaya hidup rukun. Silih hampura. Mun aya nu nyieun salah. Saling memaafkan kalau ada yang membuat salah. Manusia mah teu bisa hirup sorangan. Manusia tidak bisa hidup sendiri. Angger butuh ka babaturan. Tetap harus butuh sama teman kan. Lantaran urang bakal butuh ku pitulung nulian. Sebab kita akan membutuhkan pertolongan orang lain. Urang moal bisa sekolah mun eueuh guru jeung babaturan. Kamu, kita tidak akan bisa bersekolah kalau tidak ada guru sama teman-teman. Nu dagang moal payu mun eueuh nu meulina, yang berjualan tidak akan laku, payu itu laku. Mun eueuh nu meulina kalau tidak ada yang membelinya. Kukituna hirup teh kudu rea batur. Makanya hidup itu harus banyak teman. Tapi angger silih hargaan, tapi tetap harus saling menghargai. Mun pasea kudu akur deui. Kalau bertengkar harus akur lagi, berteman lagi. Mun aya nu boga kasusah kudu daek nulungan. Kalau ada yang punya kesusahan harus mau menolong. Itu maksud pupujian di luhur teh. Nah, begitu maksud dari pupujian yang tadi yang sebelumnya ya. Saha ari nu nyieun pujian teh? Siapa yang membuat pujian? Kalau kurang baheula yaitu para leluhur kita pada zaman dahulu. Tapi hidup ge bisa nyieun pujian. Tapi kamu juga bisa bikin pujian asal nyaho kana carana. Geura urang cutat deui pujian di luhur. Mun hirup urang nyorangan. Mun hirup urang nyorangan itu ada 8 suku kata. Suku kata dalam bahasa Sunda yaitu engang. Mun hirup urang nyorangan 8. Moal aya nu marengan 8 lagi suku katanya. Sampai paragraf pertama itu ada 8 suku kata. Mun hidup nelek-nelek jajaran, kalau kamu memperhatikan nih barisan pupujian yang di paragraf 1 namanya pada lisan. Di atas tadi katara yen unggal pada lisan diwangun ku 8 enggang. Terlihat kalau setiap baris itu dibangun oleh 8 suku kata, 8 enggang. Maksud nama sangkan babari ngawikeunana, maksudnya biar kita mudah melakukannya. Bisa disuruhkeun jeung rupa-rupa lagu, bisa dimasukkan ke dalam beberapa lagu. Ditenan kecap di dikandelkeun. Coba teman-teman perhatikan kata yang ada yang di bold, yang dicetak tebal. Unggal pada lisan, tungtung engangna boga sora nu sarua. Setiap baris belakang suku katanya punya bunyi yang sama. Eta nu disebut purwakanti. Nah, bunyi akhir yang sama itu disebut purwakanti. Sakur gundukan pupujian diwangun ku opat jajar. Setiap pupujian, satu bait pupujian itu dibangun oleh 4 baris, disebutna pada. Nah, pada itu berarti pada dalam bahasa Sunda. Sakur gundukan pupujian teh diwangun ku opat jajar, disebutna pada. Sajan kitu henteu kabeh pupujian diwengku ku 8 enggang jeung 4 pada lisan. Meskipun begitu, tidak semua pupujian itu dibangun oleh 8 suku kata sama 4 baris. Da aya deui nu 2 atau genep pada lisan. Ada juga yang 2 atau 6 baris. Eta mah kumaha lagam laguna. Itu bagaimana lagunya gitu. Nah, begitulah tadi tentang pujian. Ayeuna hidup bade diajar ngeunaan rarangken hareup. Hidup nyaho naon ari rarangken? Rarangken teh imbuhan ya, dalam bahasa Indonesia imbuhan.
Biasanya rarangken teh engang nu disambungkeun jeung salah sahiji kecap nepi ka hartina jadi robah. Iya, rarangken itu suku kata yang disambungkan dengan salah satu kata sampai artinya itu berubah. Dina bahasa Indonesia disebutnya imbuhan. Tuh, dalam bahasa Indonesia disebutnya imbuhan. Merenah rarangken bisa dihareup, nyesel di tengah atau di tunggangan biji kecap. Rarangken itu, imbuhan itu bisa di depan, di tengah, atau di belakang. Kecap nungges di rarangken disebutna rundayan. Kata yang sudah ada imbuhannya, sudah ada rarangken, disebutna rundayan, namanya rundayan. Tah, ayeuna urang diajar 3 rarangken hareup. Kita sekarang belajar 3 jenis rarangken hareup. Imbuhan depan, nu kahiji, rarangken hareup di. Coba titenan 3 kalimat dihandap. Nu kahiji, galih indit ka masjid di sarung beureum. Nu kadua, asih dipuji ku guruna pedah ngawina alus. Nu katilu, bapak angkat kauleman dirangsukan batik. Kecap anu di garis miring eta ngandung rarangken hareup di sarung, dipuji, sareng dirangsukan. Kecap-kecap anu dengdek atau garis miring dina kalimat di luhur eta geus make rarangken di. Contohna kecap di sarung, dipuji, sareng dirangsukan. Asalnya kecap di sarung dari kata sarung, dipuji dari kata puji, raksukan dari kata raksuk. Di sarung berarti make sarung, dipuji terpuji, dipuji. Diraksukan memakai baju. Nu make rarangkeun hareup di nuduhkeun pagawean. Yang memakai kata depan di, imbuhan di, menunjukkan pekerjaan. Ngarang leuwih eces, tengetan tabel dihandap. Supaya lebih jelas, coba teman-teman perhatikan tabel di bawah ini. Kecap, sarung, make rarangkeun di, jadi disarung, hartina make sarung. Puji, jadi dipuji, hartina menang pujian atau aya nu muji. Nu katilu, raksukan, jadi diraksukan. Raksukan teh baju, jadi make baju. Ajar, jadi diajar. Diajar teh tarekah pikeun neangan ilmu atau pangabisa. Nah, teman-teman diajar, ayeuna diajar. Hidup ayeuna diajar bahasa Sunda. Nu kadua, rarangkeun ka. Contohna geus kapanggi buku teh acan. Maneh mah hayang kapuji, bedah boga baju anyar. Galih lempang di sisi dasieun kadupak ku motor. Kecap-kecap anu dengdek dina kalimat di luhur eta nyaeta geus make rarangken ka. Contohna kapanggih, kapuji, jeung kadupak. Asal kecap nama panggih, puji, sareng dupak. Kecap anu make rarangken hareup ka nuduhkeun pagawean atawa kaayaan. Kata yang memakai imbuhan depan ka itu menunjukkan pekerjaan atau keadaan seseorang. Ngarah leuwih eces, coba kita perhatikan. Kecapna panggih, make ka, jadi kapanggih, menang teangan. Puji, jadi kapuji, menang pujian atau aya nu muji. Dupak, jadi kadupak, tengah aja nu ngadupak. Kadupak itu tidak sengaja tersenggol ya. Beli, jadi kabeli, aya kamampu bikin meuli, ada kemampuan buat membeli. Sedih, jadi kasedih, kaayaan nu matak sedih. Jadi lamun aya rarangkeun ka eta menunjukkeun kaayaan, keadaan ya. Nu katilu, nu terakhir nyaeta rarangkeun hareup ti. Titenan 3 kalimat dihandap. Kade ulah tibalik make baju teh. Sirahna ti dagor kena panto. Aya mobil ti guling lebah tanjakan. Kecap anu dengdek dina kalimat eta geus make rarangkeun ti. Kecap dibalik ti dagor jeung ti guling. Asal kecap nama balik dagor sareng guling. Kecap anu make rarangkeun hareup ti nuduhkeun pagawean anu teu dihaja. Jadi kata yang sudah memakai kata imbuhan ti itu menunjukkan pekerjaan yang tidak disengaja. Coba kita perhatikan ya. Balik, jadi tibalik, tidak sengaja terbalik pahili. Upamana kuduna di luhur aya dihandap, misalnya terbalik pakai baju misal ya. Dagor, jadi tidagor. Tidagor itu sirah diadu jeung nutuas. Misalnya kena tembok, tidagor. Guling, tiguling teh teu kahajang, ujuk-ujuk ngaguling. Jatuh, telem, jadi titelem, gak sengaja telelep kena cai telem. Selam, jadi diselam asup kana lorokrang
kecil. Diselap itu masuk ke dalam celah-celah sampai nggak susah buat keluar gitu ya, diselap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.